Bang. Ji. Nun. Tong juga nu sentimen kaing teh. Loh sentimen. Juga nu geuleuh urang iseng sok jadi lah. Tuman teuing kaing tadi nyuntrung-nyuntrung sok. Tong kitu tong horeuy. Nah teu sieun Pak Haji. Sieun naha? Haji manya geus kieu baheula mah haji urut jago atuh. Urut jawara, haji mah urut jawara. Jawara dina haun. Gonggong murji teu tah. Haji ayeuna teh tah. Teu sieun diteluh weh. Yeah. Geujeung sieun asa percaya wae ka Allah. Hey. Haji mah ya, jeung jelema mah leutik. Haji mah tong borojeung jelema sato galak sato rong ku haji mah eleh atuh. Eleh kumaha? Apal dirinya ngalah gajah. Geus antep. Naon sih teu ngalah gajah? Ngalah gajah. Apal teu ngalah gajah? Nyanteu atuh tah, berarti eleh keneh pengalaman ku haji. Eleh keneh ku haji ngalah gajah, haji mah bisa. Di kumaha? Apal ngalah gajah? Nya di kumaha? Weh, paling enteng ngalah gajah mah. Kumaha? Apal awi gomong? Awi. Ya apal tah ngalah awi gomong. Nu kumaha awi gomongin kolot cing panjang saleunya awi gomong teh tuluy tah awi teh balur ku gaji si awi teh balur ku gaji panjigang ora nya tuluy tah lamun aya gajah teh songe ka gajah teh bikeun tuluy dihakan teh ku gajah teh tuluy tempo dicapek panteuas awi teh tuluy dileg-leg nepi ka bijil deui tina bawana nepi ka Malang kari nangung teh teh gajah teh. Aduh, roroesan ditanggung teh atuh. Kitu we ditanggung eta. Ya gajah teh. Urang teh tanggungna nya kuduaan. Kabawa nya teh henteu. Tah haji mah kitu we. Mata kulah wani-wani ka haji, apa ngalah kulit maung? Tah. Anu maung loba pangalaman. Ngalah kulit maung nya gampang paehane maungna. Tuli sisi tah. Tak yeu salahna jelema ayeuna mah. Ngalah kulit maung maungna dipaehan teu meunang teteh maung teh binatang terlindungi. Dilestarikeun teteh maung teh. Haji mah ngalah kulit maung maungna mah ngareh hirup. Ya kitu haji. Kumaha? Gampang. Apa lauk emas? Nah. Nu jijikeun lauk emas dina maung. Heuh, lain apa lauk emas? Nya apa lain lauk emas mah? Apa? Kangkung. Itu jauh-jauh. Heuh, apa teh? Nya apa? Tah lauk emas jeung kangkung teh blender. Aduh, nepi ka bubuk. Tuluy, tah hijikeun nepi ka bubuk. Teangan ne maung, song ngebikeun ka maung. Tuluy, tah ngalimet teh maung teh ngadaharsan. Lauk emas jeung kangkung teh wah nepi ka beak. Tuluy, kabokina teh. Tuluy, tungguan weh apan pangaruh lauk emas jeung kangkung mah tunuh. Nya. Tungguan nepi ka sarena eta maung teh. Tuluy sare maung teh tah tempo sare ngalah kulit maung mah. Di kumaha? Ini urang teh ka tukang pan maung mah sok sare teh kitu ngareko. Tah buntutna teh sok amay ka dieu. Jejeg buntutna teh ku urang teh. Jeg kitu tah. Jejeg buntutna teh. Hudangkeun nih maung teh. Hey hey hey. Tong tarik teuing. Hey maung hey hudang hey geus burang. Tah tempo hudang ngareret ka urang sentak urang teh. Hoya celeng dagingna mah ka itu. Kulitnya mah ngalumbu kena kejejek ke Haji buntutnya gitu itu teh bener Pak Haji bener kali nyokot kulitnya teh jang ayo maungna hirupnya maungna mah tadi di teangan eta maung ku Pak Haji tuluy keur si duru beda tiris kulitan hebat disangkanya apa ngalah bakong pengalaman. Aya jelema bari ki kakaraing elek ku jelema euy. Tabeut. Pangalaman di kaki ye. Apa ngalah bagong? Kumaha ditembak lain. Kalau bagong ditembak ditumbak lain ngaroga halak kitu mah tuh. Kumaha apa tamang? Nya tamang mata, neangan tamang segede peureup segede leungeun. Tuluy cing panjang tamang teh. Tuluy tatungtung tamang teh. Kalian gaji dirinya. Gaji deui gaji
gaji deh, tamangna balur reku gaji. Tului, ta tempo ayah bagong, songe ke bagong teh. Tului, dihakan, dihakan ke bagong teh jang, dihakan. Tempo dicapek pan tamang mah telas. Tului kai singkeun deui. Tah kubatura teh didahar deui teh jang. Tului we kitu kai singkeun ka dahar ngeuneu kubatura teh kitu we kitu. 30 teh teh sakali narik teh. Di talian ku Haji mah sakali eueuh tas bae eta we dipake ku Haji. Tinggal ngajingjing. Haji gelo mah mah. Kakak aing eleh euy. Teu bisa ngomong ka aing. Naonnya euy? Apa ngaraorai? Iya iya. Ngaraorai. Apa? Ya gampang diteungeul we. Ulah teteh orai teh dilindungi. De kumaha teteh? Gampang ngara orai mah apa kerupuk? Nya apa? Kerupuk. Nya apa? Nya apa? Tah, neangan kerupuk, tapi kerupuk mie teh koneng ning. Ya, tuluy. Tah, teangan leuleung orai teh. Tuluy. Buse kerupuk teh dina leuleung orai teh. Tuluy, leuleus ya. Orai na kerupuk na bleguk. Orai nama angre macok si goblok nipu ka Haji Allahu Akbar ajar siah tekeng ka bohong dosa teteh dosa makanya gitu aduh Allahu Akbar Allahu Akbar aduh temenang gitu apa ngalakusik ah. Tata-tata kumaha kalau fisik tah? Ya ini teh kawalungan sia. Apa-apa teuing mah. Yang tarek mah ka material. Apa ngala beuk? Kumaha? Neangan beuk. Tewa kumane? Enteng. Apa ngala lauk? Kumaha ngecirik? Siapa tu nyari? Lain tu nyari, berkuk. Jadi siapa tu berkuku mah? Muka jengala gajah kuawi. Lain-lain si tengah lama ungu, dok mah jengkangku. Nyawa si teh, macam kalau si teh kain. Cok. Cuman teing si teh, aing dapat tipu macam ni. Bina-bina teing si teh kain teh, tengen. Nah, tu dah. Naon ieu teh naon teungeulna da balak euy. Mun nya ngara gajah Huawei. Ai sia goblok lah oleh ku kerupuk. Ya teh naon ieu teh? Pisah-pisah atuh. Teungeulna aing. Maka jeung ieu. Eh temenang kitu ieu teh naon ieu teh? Keuleuh tuh da aing mah. Banyak gelut masalah. Kakara aing ka tipu ku jelema. Tukang tipu ka tipu teh ya. Apa ngala angkot? Angkot naon sih teh? Tuh angkotan kota. Kumaha? Ini ke terminal. Tuluy, angkot geus abus di terminal. Kunci terminal kumane? 100 mah jedog geus di nyangkot teh. Mau jalan-jalan. Kaco imian. Aing geus bisa tuh kitu mah. Kurang ajar sih teh bina-bina teh apa ngalak-alapa? Tah. Kumaha? Naik ke juring atuh. Bina-bina teuing sih teh. Tukang tipu jeung tukang tipu ribu tren. Gelo buahnya ieu mah ye. Bina-bina teuing. Meni gegeran kieu sih teh grup teh. Da aing mah gegeran aing mah. Pak Haji gegeran, paingan. Pak Haji gegeran, gegeran Pak Haji mah. Paingan atuh kamari Haji digegel anjing, anjing na ditangan digegel deui ku Haji. Naon? Pan Pak Haji teh kamari digegel ku anjing. Pan Pak Haji teh gegeran. Anjing na ditangan gegel deui ku Haji. Daripada sia kamari kapalingan TV sia mau deui ka tetangga. Gegeran sama hirup teh. Aduh. Eta kumaha eta jadi kieu eta geulut teh? Teungeun atuh da. Make jeung kukurupuk. Oray nu leuleus kurupukna nya. Oh goblok leuleus kurupukna mah tuh. Kukurupukna sih. Sia naon ngala bagong? Make jeung ku tamang ditalikeun puguh da tasbe. Mina-mina teuing. Urang ngajar sih teh. Apa ngala blut? Ieu teh angkot pasehat bae hayo. Di kumaha? Ngalap leut mah gampang. Diurek lain, diurek mah paling hiji dua.
kumaha angkat galeng na kumane ramai dinya kali nyokotan weh goblok kumaha ngangkat teh sia bina-bina teuing kaji kudu ngangkat galeng aing weleh Allahu Akbar merokana jihad nu kieu teh si goblok kudu ngaluh Akbar aduh Halik Oma, halik Oma. Tengen lah, aing mah. Kabina-bina teuing, si teh kaing teh. Kamalinaan teuing. Assalamualaikum. Sungguh terlalu. Gusti Agung. Saya Haji Roma Iraha. Irama, belagu. Dari grup kesenian Sok Nekat Group akan menyanyikan sebuah lagu Tongra Ribut. Ai lagu Tongra Ribut ti kumaha? Judi teu. Judi teu. Tongra Ribut, Tongra Ribut. Gusti nu agung garelo mere mah. Aduh hungkadi aing sakanu gelok ya. Udah ngajar sia mah geus ngalagajah wawi naon sih teh. Urang ngajar tungguna tura. Haji. Teo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lamun aya nu nyebat assalamualaikum teh kedah diwaler. Wajib hukumna waalaikumsalam betul. Panae ge kitu bleguk. Waalaikumsalam. Ish, teh kengeng ngaheureukeun agama. Teh kengeng ngaheureukeun agama. Lamun ayah nyebat assalamualaikum teh jawabna waalaikumsalam lain haleluya. Nah saan nyebut haleluya bleguk. Kabina-bina teuing waalaikumsalam. Eh. Teu meunang kitu. Waalaikumsalam kumasia we bleguk tah eta leres. Yurik budak mulai ya. Aya naon ye teh? Urang teh ayeuna teh nya eta ngadaguan dunungan nya eta rek mencit jelema. Hah? Rek mencit jelema. Alhamdulillah aya teu parantos ari ringsap mah. Aya tos puasa mah kitu kedah insyap. Teu nyamung. Wah kitu teh. Mohon nuhun, mudik ka mana salira? Lain mudik. Rek maehan jelema. Oh. Nya itu boga lemur mah tong mudik atuh biasa we. Yurik. Dasar bolot cima beleguk lan beleguk bolot oh nularas naon innalillahi wa inna ilaihi rajiun bapak maneh maot anjing bapak aing maot lain maot sia beleguk bu iraha maotna eueuh nu modar anjing eueuh nu modar Bu cikeneh eta. Bu cikeneh kamari mangkukna ngobrol jeung abdi. Haduh, sabaraha taun nyusuana? Eueuh nu modar anjing. Kabina-bina teuing sia teh. Oh, atuh anom keneh sakitu mah. Aduh si jurig. Eueuh nu modar anjing. Eueuh nu modar. Geus tong diceungceurikan ih. Canunya cerikan juring kebina-bina teuing sia teh kaing teh anguran mah doakeun mudah-mudahan arwahna nu aya di alam barzah cing aya dina katenangan cing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala kumasia we ajik tah kitu ngadoa sae kumasia we beleguk amin amin ya Allah ya rabbal alamin parah teh iya
naon itu tuh? Ini segala ditubruk. Buka tutupina. Jadi gitu Bu Badung siapa? Nah, itu mah bentes dibuka mah. Halo. Halo. Nah, now channel jempe. Now sudah. Naon? Macam mana pula lah kau? Naon? Macam mana pula kau bulu tak beli itu kena sirah awak? Naon sih teh? Jangan ngomong teh itu bebelah dagangan si orang mana mana? Ah, kau tidak mengerti awak dari Medan. Oh, di Medan? Betul. Oh, di mana Medan nak? Awak dari Batak. Di Batak, betul. Geus lila ya di Sunda. Geus lila ya di Sunda. Apa itu lila? Apa itu lila? Lila itu ikan ya. Ada ikan mujair lila. Eta manila belegug. Oh, teu ngartieun meureunnya. Sudah lama ada di Sunda. Sudah lama ada di Sunda. Ya kinten-kinten tilu sasi abdi ada Sunda bah. Dijuring tanya bahasa Indonesia jawab Sunda. Saha ngaran maneh? Hah? Ngaran maneh? Nama awak? Heeh. Ujok Kumarurung. Ujok Kumarurung. Jeung saha di dieu? Sama adi awak. Saha Butet Humaregung. Ieu Humarurung adina Humaregung. Oh, keluarga panas tiris meunya. Bener. Ari bapak mane? Bapak awak. Siga rantang. Siga rantang. Ari inung? Ya siga termos. Ari aki? Siga sia. Oh, keluarga para buat dapur meunya. Bisa bahasa Sunda? Sakedik, sakedik. Sakedik, jurik lain sakedik. Geus lila di Sunda, tarantos dilusasi ya biar di Sunda. Tapi meskipun awak dari Batak, tapi si abang ini karena kesinian kebudayaan Sunda, si abang itu resep. Resep, jurik lain resep. Ya itu resep. Sabab si abang buka pemajikan ulang wilayah negara. Saha si Mimin. Oh, si Mimin. Betul. Bisa kesenian Sunda? Ya bisa. Lagu Sunda ah. Kalau urusan lagu Sunda meskipun si abang dari Batak, tapi si abang resep pina kesenian Sunda. Lagu naon? Si abang itu paling resep itu lagu teng teng ing eng. Teng teng ing eng. Sapanjang aing ngadeg sirup kakarang ngadenge aya lagu teng teng ing eng. Ah, kurang gaul. Lagu teng teng ing eng teh nu mana? Ah, teng teng ing eng masa ku tidak tahu. Nu kumaha yang begini? Teng teng ing eng kunaon ngantunkeun abdi. Teng teu ingeun ajik lain teng teng ing eng. Ka mana karep sia mamajing teng teng ing eng. Teng teng ingin. Ah, itu teng teng ingin. Ngis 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 lagu teng teng ingin si teh. Tapi awak itu paling resip itu lagu cangkurileng. Nah, cangkurileng. Nuku ma? Cangku cangkurileng. Cangkurileng. Entrep dina cangkurileng. Si belagu. Cangku cangkurileng. Cangkurileng. Entreprina dahan kai lain dina cangkurileung. Ah, dilegu kau. Lamun kainya ditua rek entreprina naon. Ini dina cangkurileung deui. Cangkurileung kan orangnya jujur.
cangkurileng mah entrep na dina cangkurileng deui lamun cangkurileng entrep dina entok di lodok. Oh bener euy. Halus tapi tayaka. Terus lagu naon? Ah tong lagu ieu sia mah tong lagu naon? Tong lagu Sunda. Lagu dangdut. Nah, kalau urusan lagu dangdut si Abang orangnya. Bisa mana kecil. Lagu naon? Si Abang itu paling resep itu lagu kopi dangdut. Kopi dangdut, betul. Bisa mana kecil. Nah, kopi dangdut supaya Bapak Hajat ngerti bere kopi ka Bapak Dalang. Ngeus tadi oge. Heungan panayakeun tidak ngerti mere-mere kopi ka Dalang. Sok. Kopi dangdut. Oke, okay. Nayaga. Nayaga. Ah, asa kurang kompak. Kurang kompak. Nayaga. Yo. Ah, tukang goong tidak yo-yoan. Nayaga. Kurang kompak. Nayaga. Nayaga limpane. Bebenyit ikut-ikutan itu bebenyit. Bebenyit belagu lain bebenyit. Kumala mun ka itu na jadi bebekeun. Nayaga. Nah, itu kompak. Kompak naona? Ya kompak jempenya. Oke, okay, I want to song a sing kopi dangdut. Siapa ngrik ngalagu kopi dangdut? Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin, saya doa teta. Ah, dinyamung budek ini orang budek. Budek aja lain budek. Nukumah kopi dangdut teh. 1, 2, 3, 4. Api asmara yang dahulu pernah membara, semakin lama bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Karena terlena oleh pesona halunan kopi dangdut, karena terlena oleh pesona halunan kopi dangdut, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Ayo nama da kopi dangdut. Gas. Ini siete jadi kena jaipongan. Heh, sorry liur, liur. Heh, liur, sorry. Ina roba ngomong nak. Cici ngomong deh. Macam mana bulat lah kau. Oh, salah dengek menai. Dengekin hula atau batur ngomong teh. Titit. Cici ngomong deh. Tah, bilik gublak kau. Oh, salah dengek aing. Dengekin hula batur ngomong teh meh teh kaitu na melengkung bekas nyalahan. Ni eta bisa ngomong gitu jurik. Naon? Cina orang Batak sete. Ai heueuh nya euy. Dalil orang Batak aing mah di mana mah ini? Di Garajati. Jurik sia. Hai buru-buru saksian. Alah, buru-buru saksian.